Halo, dan ayeuna urang jeung aya turis di mana, Neng? Bandung. Di Bandung. Kumaha pendapat pantai di dieu? Enakeun. Masih keneh bersih, we bersih sabab ayeuna lain tahun baru teh. Jadi di dieu mah lamun tahun baru pinuh pisan, loba pisan anu ka dieu. Moal bisa ieu jam sabaraha di Bandung? Kamari angkat. Kamari angkat. Jeung saha ka dieu atuh sorangan teh? Aduh, sareng bebeb ternyata euy, aduh sugan teh sorangan. Sampurasun sadayana orang Sunda, kumaha daramang pang deui jeung vlogna urang. Jadi urang geus lila teh ngevlog pisan ayeuna aya di Pantai Serek, bro. Urang ayeuna teh sorangan, pagi jeung babaturan urang. Halo. Halo. Kumaha? Perkenalkan, nama saya Dodi. Namanya Dodi. Ieu babaturan urang ti zaman sekolah MTS nya. Ya, MTS sama Alia. Alia ayeuna geus lila teu ngevlog bareng. Jadi kieu, bro. Target urang di tahun 2020, oke, urang kudu ulin ke tempat-tempat wisata anu hade jeung kurang diupload eta target urang di 2020. Oke, mantap. Dan perlu kalian tahu para subscriber ya. Ya ya. Sekarang kita ini sedang berada di Pantai Sereg. Tepatnya di mana Sereg ini? Di Kecamatan Sindang Barang, Cianjur mantap. Selatan. Mantap. Pemandangan gua indah sekali. Bisa dilihat Kang Adis. Wow, gila mantap. Mantap, bro. Weh. Di sana ada turis tuh orang turis, Belanda lokal ya. Belanda lokal, cie cie. Tapi batur mah euy jeung awewe nah hari urang duaan. Ah. Oh, dan akhirnya urang wawancara ke salah sahiji turis di dieu. Turis Belanda Mang, lokal. Halo. Weh, gimana, Mang? Di mana, Mang? Cimahi. Cimahi. Tadi di dieu atuh. Bang era-era. Kumaha, Mang, pendapatna di dieu, Mang? Pantai nama bagus sih, bagus. Tapi cuman satu ya. Tukang dagang loba. Pendapatnya bagus. Lain. Tapi selalu ingat jaga kebersihan. Kebersihan. Ya, jangan buang sembarangan. Sayang gitu kalau pantai seindah ini nggak dirawat oleh kita gitu. Oke, mantap. Kalau bukan kita kan siapa lagi? Oke, gitu. Terima kasih, Bang ya. Oke. Teteh. Teteh. Di mana Teteh? Teteh, pinjam itu kan. Salada atuh salada mawana lobaan hampura atuh hampura ibadah babaturan. Capek mata kelas subscribe dan subscribe gratis panas aing mah atuh dah capek kudu barang makan heula padahal lapar ieu lapar. Weh ade aduh keur prewedding mantap. Weh mantap, jadi itu oke anu diajak prewedding. Weh jadi sakedeung deui mah rek kawin. Ah tingali weh. Aduh capek pisan baraya gini pikiran teh capek. Tong subscribe channel urangnya udah gratis. Tong lapar bray. Aduh. Panas. Panas pisan Bapak. Oke guys, nih sekarang kita lagi break dulu syuting ya Kang Haris ya. Iya ya. Ya. Nih sambil break dan menunggu inspirasi selanjutnya untuk bikin video. Sekarang saya mau wawancara Kang Haris. Wawancara dulu ya. Apa? Kang Haris? Iya, naon? Kenapa Kang Haris itu bikin YouTube, bikin konten YouTube dengan bahasa Sunda dan selalu memakai baju orang Sunda, Kang Haris. Jadi kieu nya, Kang Dodi. Oke. Kunaon urang make nyieun konten make bahasa Sunda jeung ngomong-ngomong ngomong Sunda? Jadi kieu, urang elek melestarikan budaya ngomong Sunda sekaligus berkarya, dalam artian sok, dalam artian kieu, kadang sok aya nu ngobrol kitu nya, "Mang, bahasana teu ngarti aing mah, Mang, ngomongna ku bahasa Indonesia." Tapi urang moal patah semangat, justru urang melestarikan bahasa sekaligus berkarya. Itu jawabannya teh. Apa Kang Haris tidak khawatir ya, Kang Haris? Ya. Kan kalau bahasa Sunda itu hanya di ruang lingkup bahasa Sunda saja, orang Sunda saja, Kang Haris, tidak universal. Kan kalau Kang Haris menggunakan bahasa Indonesia atau bahasa Inggris, mungkin subscriber dan penonton Kang Haris bisa lebih banyak. Itu bagaimana tanggapannya, Kang Haris? Nah, mungkin kalau seperti itu kan di apa, di tampilan videonya itu bisa ditranslate bahasa apa, kalau kita jadi dina video nanti bisa ditranslate aya tulisan bahasa Indonesia gitu ya. Jadi urang teu khawatir urang subscriber urang saeutik gara-gara ngomong Sunda teu. Jadi intinya nya kitu. Sabab nyieun konten bahasa Sunda mah babari pisan, sabab urang lahir di Sunda gitu, ngomong Sunda, jadi nya babari pisan. Jadi Jadi Kang Haris membuat konten YouTube itu bukan hanya mengejar subscriber, bukan, tapi lebih ke melestarikan seni dan budaya nah, itu. Di Tatar Sunda pada ya, khususnya. Jadi ekonomi mah ya belakangan, yang penting karyanya kita dulu. Kalau karya kita bagus, otomatis ya mungkin disukai oleh orang, diresepkan ku batur gitu. Oke. Dan Kang Haris, Kang Haris kan sekarang Kang Haris itu ini yang saya lihat ya, Kang Haris ya. Ya. Yang saya lihat anu ku abi ditingali, Kang Haris teh osok ngadamel konten ku kamera sederhana, sedangkan yang lain menggunakan kamera yang wah gitu loh, ya, yang mantap gitu loh, ya. Kang Haris. Apa Kang Haris gak takut ketinggalan gitu loh sama youtuber-youtuber lain, gimana itu, Kang Haris? Jadi gitunya, jadi urang ayeuna boga alat sederhana, gunakan semaksimal mungkin. Oke, terakhir eta urang nabung ngapoe, jadi ngumpulkeun keur meuli-meuli kamera, meuli-meuli keur meuli laptop. Jadi keterbatasan alat tidak menjadi penghalang untuk kita berkarya. Mantap, jadi Kang Haris. Lamun urang boga HP, sok gunakan semaksimal mungkin gitu. Oke, Kang Haris, mantap sekali Kang Haris buatnya, Kang Haris. Jadi kalau memang nggak bisa menggunakan kamera ya, Kang Haris, itu kamera mahal juga percuma ya, Kang Haris ya. Iya, yang penting ya karya kita dulu lah gitu ya. Paling utama karya dulu. Mantap, Kang Haris. Hitungannya belakangan. Oke, Kang Haris, saya bantu nih. Saya bantu untuk menambah subscriber ya, Kang Haris. Ya, siap. Oke. Jangan lupa di subscribe channelnya. Nama channelnya apa, Kang Haris? Haris 12 Pas. Haris 12 Pas, Kang Haris. Mantap ya. Haris 12 Pas, karena subscriber itu tidak pakai DP, tidak pakai DP, tidak pakai DP, tidak bayar angsuran, tidak bayar angsuran, gratis, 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 gratis. Gratis. Saya Dodi Setiawan dan saya Haris, kami Sari Firman. Ayeuna euy, ayeuna geus beurang, capek pisan urang geus ka ditu ka dieu. Di baturan ku babaturan ti Bandung, hatur nuhun pisan geus daek nganjang ka lembur urang. Hampura urang teu bisa nyadiakeun anu ngeunah-ngeunah ngan saukur bisa mawa ulin ka pantai. Jadi nuhun pisan geus ulin ka tempat wisata Pantai Serek, Cianjur Selatan, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur, Provinsi Jawa Barat, Republik Indonesia. Jadi nuhun pisan, hatur sekali dia hatur nuhun pisan. Buah tomat, buah peuteuy, tamat euy, dadah.